Hima tengah nabi helanan berangkat terus sampailah ke Kufah. Pantat tadina guys, Sidina Hasan jeung Sidina Husain lahir mah di Madinah, dibawa ku Sidina Ali ka Kufah. Nu kamari milu jeung kula ka Kufah ningali imah Sidina Ali lah leutik. Kemudian aya kamar leutik, didinya diceritakeun bahwa ieu teh kamar Hasan jeung Husain. Ieu kamar Sidina Ali, ieu dapurna, ieu paranti narima tamuna seorang raja gubernur saat eta. Masya Allah, jang narima tamuna hanya 2 meter kali 3 meter, 2 ka 3 letik. Komo kamar Sidina Hasan jeung Sidina Husain mah letik jasa duaan didinya. Tak tidinya setelah Sidina Ali terbunuh kan Sidina Hasan jeung Husain ka Madinah. Di Madinah di dijala Sidina Hasan teh kapan kita mimpin ke bakal jelas sama imah singkatna bae. Terus Sidina Husain kita beat ka mana ye ka Muawiyah. Emang kunaon kitu ta Muawiyah? Ketika Kangjeng Nabi putus anu terpilih Sidina Abu Bakar nyana panas, padahal nyana sahabat itu paling menonjol di medan-medan laga sebagai panglima adalah Muawiyah. Kunaon anu dipilih Sidina Abu Bakar? Mulai dengki ti harita. Tapi ieu sahabat teu meunang di luar ngaji ye. Ieu mah keur carita bae. Pada urangna bae kitu meunang ngadongengkeun nya. Mun ngadongengkeun pada urangna bae kitu deui. Kitu bae lanan. Sebab ieu sahabat jeung sahabat teu bantak sieun ge ngadongengkeun ieu mah sieun. Muawiyah teh sahabat panglima Kangjeng Nabi. Tapi didinya masih keneh Sayyidina Muawiyah teh kitu nahan kasabaran ketika Sayyidina Abu Bakar Siddiq selesai tidak jabatan khalifahna sugan kapake deui Sayyidina Muawiyah kunaon Sayyidina Umar nu ditaekeun. Mulailah Sayyidina Muawiyah di dia ngabangun kekuatan armada. Nyana nyieun kitu armada kekuatan. Jadi berarti oposisi. Itulah Sayyidina Muawiyah. Begitu ditungguan beres Sayyidina Umar, nyana ngangsongkeun diri Sayyidina Utsman nu naik. Nah iyalah makin dendam ta Sayyidina Muawiyah. Balik Sayyidina Muawiyah ka Irak, ka Kufah. Didinyalah nyin kekuatan. Setelah Sayyidina Utsman tumbang, lain tumbang eureun, kemudian naik Sayyidina Ali, dahsat-dahsat Sayyidina Ali, peranglah jeung Sayyidina Muawiyah. Lantaran naon? Ieu tita tadina ge hayang jadi pamimpin. Masya Allah, kos gitulah kepemimpinan. Secara zahir mah kos gitu secara zahir. Akhirnya ya ribet Sayyidina Ali tumbang lantaran kena pedang. Oke, diceritakan insyaallah satu persatu. Nah iya mah diceritakan Karbala. Didinyalah terus Sayyidina Hasan bangkit. Sayyidina Hasan, kemudian Sayyidina Husain. Sayyidina Husain kita beat ke Sayyidina Muawiyah. Sayyidina Muawiyah maut, Yazid kita beat ke Yazid putra daripada Muawiyah. Tedaekeun zaman Muawiyah jeung Sayyidina Ali bapak jeung bapak. Dari zaman anak Yazid jeung Sayyidina Husain. Kemudian panglimana adalah Abdullah bin Ziyad. Ia paling buang kawarah mak. Tidinyalah kabur Sayyidina Husain ke Madinah. Di Madinah terus yang kekuatan loba pengikutnya hampir luar biasa. Berangkatlah ke Mekah hasil daripada mimpi. Jeung mimpi-mimpi tadi diceritakan kamari bahwa bakal terbunuh geusnya Sayyidina Husain. Sebab Sayyidina Husain penghulu manusia anu bakal ceritakan ku Kangjeng Nabi, 2 pemuda anu bakal jadi keistimewaan di surga cek Kangjeng Nabi. Bakal katingali 2 pemuda saha eta? Hasan jeung Husain incu kaula. Jadinya langsung diceritakan dina impian bakal perang jeung bakal terbunuh geus saeueun Sayyidina Husain mah. Numantak Sayyidina Husain mah kapan ieu teh termasuk kana kitu mursyid. Malaikat Jibril ti Gusti Allah, ti malaikat Jibril ka Kangjeng Nabi, ti Kangjeng Nabi ka Sayyidina Ali, ti Sayyidina Ali ka Sayyidina Husain, mursyid dina thariqah. Moal aya nu kaluar ti Sayyidina Husain. Moal aya nu kaluar ti Sayyidina Husain, moal aya. Jadinya terus ke Syekh Muhammad Bakir. Nah, terus saya Sayyidina Husain teh mimpi ka Mekah.
lantaran tadi nak ke Mekah keburu mimpi deui tanggal 7 tanggal 8 berangkat nu kuduna wukuf nyana berangkat melalui Tanaim ka Kufah. Di Kufah geus disadiakeun jang peperangan ku Yazid. Jadinya beberapa hari berarti datang ke tanggal 1 Muharram masih di jalan, tanggal 2 Muharram masih di jalan, tanggal 3 Muharram tampailah tanggal 7 sampailah di Karbala. Nyin kemah-kemah ngaran-ngarana keur dicatetan ku kula saha nu milu awewe turunan Kangjeng Nabi syarifah berarti kitu kene putra daripada Sayyidina Hasan, putra daripada Sayyidina Husain. Urang lamun ka Karbala ka ditu bakal aya di dinya teh nu mawa cai kieu bae cai ngorolok bae. Nah eta bakal dicaritakeun insyaallah Abul Fadl Abbas eta teh dulur Sayyidina Husain beda mah. Nah ieu lamun urang geus ka ditu ka Iran nganyaho urang makom Sayyidina Husain Karbala bakal nyaho kabayang be ta Karbala teh. Aya Abul Fadl Abbas eta cai ngorolok bae didinya lantaran ketika Sayyidina Husain panglima anu henteu terkalahkan luar biasa titah beat ka Yazid teh embung lantaran naon ieu sebab Yazid eta neruskeun Muawiyah nu matak embung naon lantaran perpuluh dilaksanakeun haram ieu cek Sayyidina Husain teh. Di antarana aya sababaraha poin anu dirobah nu di zaman Kangjeng ku Sayyidina Muawiyah dilanjutkeun ku Yazid. Jadi berarti merangan batil Sayyidina Husain teh. Hargai kaula sebagai incu Muhammad, incu Rasulullah. Anjeun geus karobah hukum-hukum menang ti bapa kolot kaula. Kula mah datang ka Irak ge moal kudu beat kanu ngaran Yazid. Satungtung Yazid ngalaksanakeun luar aturan Al-Qur'anul Karim. Masya Allah. Tidinya lah terus yang tenda ayeuna perang sapoe istimewa Sayyidina Husain 2 poe loba nu gugur katilu poe tanggal 10 tanggal 9 Sayyidina Husain leungeun nu kencana geus teu potong kasorekeunana ieuna kenapana geus kadi bercucuran darah istirahat Sayyidina Husain lantaran wah perangna geus tanding. Jadi lamun Sayyidina Husain turun ke medan laga, kafir teh geus teu ka itu bret kaistimewaan ngulinkeun kuda jeung ngulinkeun naon panah jeung pedangna. Iyalah Sayyidina Husain. Tah, baju nu waktu dipake ku manehanal perang warnana kaos kieu. Nu di luar teh nyaho. Nah mantak di Iran aya 3 rupa engke bakal di Kufah 1 warna hideung 2 warna merah 3 semu beureum kaopat warna model kieu ieu lah nu dipake ku Sayyidina Husain warnana lain ieu nah itu sembarangan nih maka ieu teh sembarangan tuh gitulah supaya nyaho itu Sayyidina Husain tanggal 10 geus tanggal 9 hari geus berguguran geus jahoan begitu ku Siti Zainab diulahkeun ge perang terus nyarekan Sayyidina Husain kula geus nyaho bakal maot dahaga Sayyidina Husain teh mentak Abul Fadl nyokot ka Bengawan Efrat tidinya teh dihadang sageus dihadang nyana teh dipenggaskeun leungeunna nu hiji kencapan nyokot cai di Sungai Efrat begitu cai nyokot di dia dicekel kuno ieu ditumbangkeun ku musuh ku tentara Yazid dak kusungut kusungut tinggal ieu nyekel make kuda ieu geus eplek-eplekan kusungut nah ku hari ieu da belah ieu bas tinggal make ieu doang nya padahal nyana ge dahaga tapi nyana teu wani nginum lantaran Sayyidina Husain can nginum naon sababna nu matak teu wani nginum nyana lamun nginum maknya nyana seubeuh Sayyidina Husain ieu mah dahaga maknya miheulaan Sayyidina Husain teu sanggup nyana teh kitu naon ngaranna ngeunah nginum seger di atas penderitaan batur sakitu keur perang masih keneh nyana teh tanaon karena adab-adaban datang ka dinya ya dianggeuskeun bae langsung ceger
ditumbang nu nginum saurang-urang aja nu mentak lambangna ke di Karbala cai gitu dia ais ka dieu ngorolok ka dieu ketika kula zarah ka ditu ditanyakeun ieu cai naon urang ditu lagi hampir teu nyarahoeun tah sejarahna aya dina hadis kos kitulah nu mentak jadilah lambang sebagian besar nyaho komun nu zarah rahmat geus teh jaho kaler kidul mah teh mah geus kula didongengkeun oh kitu mentak jadilah lambang cai tah Sayyidina Husain langsung dahaga sanggeus dahaga geus teu kuat ku dahaga-dahagana jadi dalam henteu keur perang sanggeus henteu keur perang keur tenang tanggal 10 datanglah ke Syam nah utusan daripada Umar bin Abdul nu kamari dicaritakeun di dieu tah pembunuhna Umar teh Umar bin Abdul lain sabenerna mentak persina kill aslina mah kos kitu langsung bae ditumbangkeun ceger dibelah heula ceger memehna heula memeh lantaran kuat jasa Sayyidina Husain mah hampir eleh tentara Yazid sakitu lobana hampir eleh nah kuari Sayyidina Husain teh dikakalakeun caki Syamir kuari kieu di seluruh arah urang panah ieu Husain jadi dipanah di seluruh arah kaler kidul wetan kulon dipanah cep geus beres ngaguling nyana turun dibelah heula di dina ceker geus dibelah langsung nyana neuleuh surga seuri nyana teh bahkan Kangjeng Nabi geus nyawean cak Kangjeng Nabi cak Kangjeng Nabina ieulah janji Gusti Allah nu pernah ku Abah dicaritakeun bahwa anjeun bakal jadi syahid cak jana ambis jasa ngeunah jasa hayang hirup deui hayang perang deui pohar aja satadi kitu-kitu ge urang mun tita perang embung bae masyaallah kitulah Sayyidina Husain ieu mah tak mursyiduna nah wa mudabbiruna wa murabbiruna nah iyalah Sayyidina Husain langsung ditumbangkeun ieu hulu nama ke pedang pisah sanggeus pisah careuri kabeh ke nu ngaran Zainab nu ngaran patina Incu ieu mah Zainab Fatimah Incu dari putra Sayyidina Hasan jeung Sayyidina Husain kabeh araya ngaran-ngaranang ke tah ieu mah huluna di dinya begitu dihareupan ku Siti Zainab cerik kemudian Siti Zainab terasa aya Kangjeng Nabi geus teu daya teu upaya sebab ieu teh kadeuleu secara zahirna mah dahsyat tapi setara batin mah geus aya di salalorga kabehan senyum Siti Zainab Siti Fatimah kabeh dicokot huluna dibawa ke Umar bin Abdullah nah didinya dibawa sanggeus dibawa cek Umar bikeun ka Yazid dibikeun ka Yazid sanggeus bikeun ka Yazid susurian Yazid bunga dengan kata kaburanana akhirna dibalangkeun titah disepakan tidinya lah mulai aya main bola haram main bola tasabuh jeung eta numeuleuh main bola sarwa neraka jahanam penghinaan terhadap cucu Kangjeng Nabi nu ngaran Sayyidina Husain radhiyallahu anhu bangsa tarol kabeh buatan Yahudi buatan Nasrani urang ulah sok kikituanan ku ari mah ingat ketika Yazid menghina terhadap Sayyidina Husain dipakai main bola tah hulu sirah Sayyidina Husain akhirnya dibawa ke Mesir di Mesir gitu kene jadi berarti ti Kufah dibawa ke Baghdad di Baghdad dibawa ke Mesir penghinaan terhadap cucu Kangjeng Nabi luar biasa Sayyidina Husain geus uncang-uncang di surga dikuburlah sirah Sayyidina Husain di Mesir menurut sakaol tapi ari awak nama di Karbala tah nu kamari kula kaditu ziarah ka makom Sayyidina Husain sebab nyana sebagai mursyid tah kitulah Karbala tanggal 10 jutaan manusia bakal datang ke Karbala moal katahan jutaan eta mah tiba heula jutaan manusia di berbagai negara tinggal sababaraha geus dipersiapkan di Iran bakal di Kufah ieu bakal narima jutaan manusia teu bisa katahan kitulah Sayyidina Husain seserian Yazid nah di dieulah maha kawasa Gusti Allah jeung maha segala-galana wa huwal qahiru fawqa ibadi
maneh di tubuh kerajaan Yazid ternyata kontroversi antaranya anjing penggawa-penggawana spontan tuh menunggu bubulanan deh hitung jari hari ke-1, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh dibaca ku masyarakat di Iran, di Irak penghinaan Yazid terhadap Sayyidina Husain motifna naon dibaca ternyata motifna motif kezaliman Sayyidina Husain ieu nu bangkeun kezaliman perang teh lain lalagaan jihad fisabilillah simpati manusia terhadap Sayyidina Husain dan buah sat luar biasa teu katahan dek diabing Yazid ku masyarakat hudang Irak, Iran, Mesir, Yordan, Syria hudang kabeh dek nubangkeun kepemimpinan Yazid ialah Bani Umayyah. Masya Allah tayalah mun diceritakeun ieu mah diceritakeun Karbala lantaran minggu hareup geus liwat jadi berarti Sabtu bakalna jutaan manusia di Karbala. Nah iya urang kebenaran pas ngabahas Sayyidina Husain Karbala mudah-mudahan urang dihijikeun jeung Sayyidina Husain jeung para penegak agama Allah dihijikeun jeung Kangjeng Nabi di akhirat babarengan jeung ahli-ahli Allah jeung para syuhada wassalihin amin ya rabbal alamin. Ieu mah hanya sekelumit hartina Muhammad bin Nabiyah nyaritakeun bahwa nu terbunuh kutila ma'al Husain cek sakaol ieu genep belas seluruhna nu genep belas ieu mah ieu adalah keluarga ahlil bait turunan Sayyidina Hasan turunan Sayyidina Husain yakni Habib Syarifah nu genep belas ke kaul kadua aya sabaraha dan selanjutnya wallahu a'lam bissawab.